Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nepangkeun Nabi abdi Isya dari kelas 10 MIPA 3. Abdi hayang nyaritakeun tentang Sasakala Cianjur. Di zaman baheula di wewengkon jauh kulon aya hiji lalaki beunghar pisan. Sawah sakabeh jeung sawah di kampung kapunyaan kumanehna nu nicingan desa ngan jadi buru tani jeung beunghar. Laki beunghar ku warga desa disebut jalma pelit sarba panen teh hiji jalma anu paling pelit. Pelitna teh ka saha wae. Ka hijina budak laki ge ieu manehna oge pelit. Untungna sifat pelitna teh teu nurun ka putrana. Budak jalma pelit cara sifat hade. Tapi bapana teu nyarahoeun manehna sumantueun tetanggana. Lamun hayang panen alus sarta loba pisan, kudu ngayakeun engan pihak hajatan halus bae. Sin lamun panen saterusna gagal, mangka jalma pelit eta teh kapaksa hajatan jeung salamatan sakabeh warga desa diajak ku jalma pelit teh. Nu nyicingan desa pamikiran anu bakal menangkeun kadaharan ngeunah jeung nikmat di salamatan eta. Pamikiran ieu salah. Ieu jalma pelit ngan nyadiakeun kadaharan nu saayana komo mangka teu cukup pikeun ngahibur sadaya jalma anu diajak. Maranehna ngelus-ngelus dada ku kalangan jalma nu pelit. Deui kabukti pelit. Geunis wani ngajak urang sabenerna teu bias ngadiakeun daharan bener ngerakeun jang naon hartana sagudang. Allah moal mere berkah ka loba hartana. Ku kituna sumpah ti pihak keluarga dina salamatan nu dilaksanakeun ku jalma pelit. Terus teh aya nini cerik. Nini teh menang sedekah kalaka diusir ku jalma pelit teh. Manehna indit timah jeung pelit teh kumaneh yen putra jalmana pelit kaadaan pisan. Cicing-cicing manehnya nyokot jatah dahar barangna jeung budak nini nu geus nepi ka tungtung kampung. Kadaharan dibikeun ka nini. Nini ieu teh ngarasa bahagia. Saenggeus budak indit nini nuluy ka lempangna, manehna datang dina pasir deukeut kampung. Manehna direrehkeun nempo imah milik jalma pelit nu paling badak sarta boga dijempung. Sedengkan jalma di sakuliah manehna kakurangan. Sabab kapelitan jalma pelit eta, nini ambek ka jalmana. Abis itu nini teh cabut. Dina lobangna teh keluar cai. Loba pisan ngalila cai teh ngalobaan jeung palit ka desa. Warga desa teh cerik. Terus indit ka tempat lain. Putra jalma pelit nu wijaksana terus ngingetin warga tu nyicingan desa, manehna oge pesan bapana ninggalkeun rumah. Sabab teu aya waktos aya jalma pelit lompat jauh bari terus ngumpulkeun harta manehna katinggalin jadi maneh teh kabawa palit ku cai. Kalolobaan warga kaasup putra jalma pelit salamet, renahna sedih ninggalin desana ti leuleup. Saterusna maranehna mutuskeun pikeun neangan desa anyar. Kumanehna diangkat barudak jalma pelit salaku pamimpin anyar desa maranehna. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.